Silakan juragan anu disiksa di perwasa teh. Da mati kitu masyarakat mah tinggal hiju efrak yang kurang we tinggal opiak we loba nu nanyakeun cenah naon cenah geura cenah disiksa eta cenah nyelewengkeun duit ka ute cenah aduh eta cenah duit ieu duit eta beas raski dipikeureun geura ka dulur we jeung ka barayana cenah acan nu ngewa acan deuleuh pasti nu ngewa pada kitu nu ngewa mah bujing-bujing ka jelema na pangjing sendal na hayang mangpekeun oh aya kesempatan kitu nya masyarakat mah nya ka bina ka di agas ya cepuring oke teh nya jauh tina dugaan di mana datang jelema eta pasti sok aya dudutan pasti mekan teu teh ngacongkeun aya we penasaran teribut teh penasaran we teu nyeun kariputan teh deuleuh lain mikirkeun urusan nagara kumacara supaya ngaronjat ieu bangsa jeung nagara ieu mah kalaka ieu mah kalaka nyeuceuh nyeun karuksakan ya doakeun dunungan kuring sing salamet kitu deuleuh heuda juragan Arjuna dunungan Gatot Kaca dunungan sami kumaha nya aduh ari aing ngomong jeung saya teh ayo dia lah. Demenang dipikanya kang dipikasih sorajeung ieu teh nu asih dipulang sengitnya dipulang semua ngerakeun sia kurang ajar wajah di podaran paman emut paman emut diapri-apri sok kaprak-aprakan di podaran sia ya tulungan tulungan dewek ya Hai langsung langsung ke nanya ka anjeun daek apanteu beumeun rupina moal tiasa awas yeuh sakali deui moal tiasa beumeun sing emut beumeun ade ulah kalangkungan beumeun lawan deh lawan deh mun nya dikelehan sida persip ngirian ngalawan kan jadi kolot di podcast. Kurang ajar deh, baik apa di ini? Paman, mulia paman. Ya. Paman, tuasan pergi, paman, tuasan pergi. Namun api. Namun api pergi, kan nama oke. Sob, ngalawan ke kolot. Panjang sedih ngerakun Terima kasih.
Harta kolot jeung budak perang nepi ka kitu. Allah. Tingali itu wartawan ceperjol cepret we tingali. Kasepetan di potret moal teu isuk geus aya we dina koran Tempo. Nyaho mah teh pelak we. Tempo naon? Ha? Tempo. Oh, Tempo aya, Tempo eueuh. Moal teu kene teh bakal aya di RCTI teh. Ha? RCTI. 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 Hijikeun. Kumaha? Bali ka tu sadi. Salah. Ge ngabodor calung aya. Si Ani we cepret kana. Aduh, moal teu. Sa? Ha? Moal teu di aya dina SCTV engke pada teh. SCTV. RCTI. Lepas kamu SCTV. Mun RCTI. Oh, mun RC naon? RCTI. Oh, RCTI. Alah, geus atuh Indosiar kitu. Ha? Oh, anu sok aya mamah Lede. Mamah Dede. Lede nu bener mah. Apa dipake gol penting? Aduh, agan, kade agan. Hidup kedua nyeah karena gerakan kata bangsa ye teh weudeui jalan supaya teu ngajir Prata Yuda impat di anyar kudu daek dikawinkeun ka Dewi Lestari. Paman sing emut paman kan ngadeh agan eta teh piapeus yeuh di salira lumpat agan lumpat Gatot Gaca.
benang dipikannya dan lompat ke mana kaprin jendani acet harimu diudak senajan kalak-kalakan naga senajan kalangin pik-pik diudak kurang biasa. Mangkane geus aya SPJ. SPJ. Di Astina. Oh iya. Lamun nepikeun ka teu cai aduh. Nyesel sepuluh matu. Apa SPJ? Ya apa naon? Surat pura-pura jujur. Kasih. Ulah nu. Sok semuanya. Sing beunang. Aduh ayah nak keran juragan abdi nu amui singemut akan singemut dengan mabakal emprak yang surat di mana pangagung sang rakyat napenai pihak atilu bakal yang serikat sihoreng meren kitu nagara nu diagul-agul amarta teh sihoreng teuning kitu di jerona teh ku jeung deungeun jeung anak jeung bapa tapi ka kitu saena mah eta nafsu amarah wayah nagara redam supaya salira emut deui kana sajak dunya. Eta teh tuang putra ulah kalang kunaonana. Naon? Lain dakwah reupeun aing. Alah, dianggap dakwah jeung. Ieu teh jalan anu pangalus-alusna supaya teu ngajadi perang rata yeuh. Ih! Bang bos politik nyai politik teh buat teh reka pendaya ari reka teh akal ari daya teh basi ngaranna musuh nyeta kumaha carana supaya ayeuna hancur dinta ditu cara kasar ku cara lemes nya eta pimpin gaang pimpin rakyat jadi kudu manunggal antara rakyat sareng pimpinan saling pikanya saling pikasih simbol siwangi siliwangi saling sengita, saling bela, saling dukung, saling mikanya. Hari agan mana nya? Hari ieu nemongkeun kekerasan. Hari lama ieu. Kade agan. Geus kritis masyarakat kiwari teh. Baheula 2 jeung 27 teu tiasa jaman kiwari nya. Geus palalinten, geus kritis masyarakat. Anu nungtur konsekuensi sana salah kuping. Mana lima ku kekerasan ya. Kapungkur bisa dimainkan rakyat ayam plus kritis aja. Gus palinter, search medsos zaman kiwari. Secara ayam jadi agar kapungkur datang ke rakyat. Mere sembako, mere kawas. Lehemut kosnya ke mahal. Tapi kamu rudul janji akan membela wong cilik, akan membela wong lemah. Dari bukina diukina korsi mah. Mana nu dibela minta di partai aja kalau gak sewang-sewang. So, keprok dah aing nu dewa ke mana. Cocok. Dawah harapan aing. Tehayang aing. Ayeuna rakyat kritik ka pangagung ka pamarentah, na dilawan ku deungeun. Dilawan ku kekerasan. Dilawan ku kekerasan. Pada sim kuring di rakyat leutik anu teu berdaya. Pada salira boga kalungguhan, pada salira gaduh jabatan, pada salira gaduh pangkat. Para masyarakat emut
ribut agan jadi pimpinan maupun satu periode dua periode, tapi rakyat satu tunggal degunya rakyat pakalaya. Pangati anu jadi ciri kapakan dipoga. Helas taya papadana lamun hirup tanpa dibanan kuriman dikatakan kurang hakawas. Emut agan emut. Kurang ajar murdulil kacang ningang kajang sia. Mual di denge ku kaula. Mangga eta mah ku masalahna. Bade yang mangga henteu tanah naon. Ngalamun kitu salira lancar linti luncat mulak kuda tidak terigana. Pohok kana panginditan, pohok kana puluhan aksi. Mangga emut. Semar badanaya margi etang mamagahan kasandipati Arjuna sementen adipati Arjuna tenuju nafsu ngagumruk amarka gila-gila leigen kerai pias lir besi atah belum ipamen ten adipati Arjuna lajungi adipati Arjuna dengan tak parah ngajejek Semar badanaya nangis Semar badanaya ngadak-adak lengit tina paningali sang dipati Tuhan aja. Aman, abong turunan curiga ya. Turunan si Lukman. Abong turunan si Lukman. Nah ini agen Bupati, si Lukman, si Lukman itu. Kurang ajar tekam. Dewek kubur juragan anong jurung kiberwe kawang-awang ya ayy kumah ya nasib ayy ya kade atau akang boleh semua pengabat terus hati terperlu apa? Sanes agan punten we bongan sahur agan cenah urang teh kedah saling-elingan di mana rakyat nuju sangsara painten panganggung kedah ngabelaan atau di mana panganggung nuju ka pertengahan painten api kedah ngelingan kagak kewajiban pilih agar pihak ketua bakalan perak yang surat di menaraya sarang pimpinan anak ini pening komo ketuang putra Raden Anom Gatot Gaca apa ini bebenteng negara Amarta sidik andalan sidik andalan bangsa akhirnya dikitu-kitu kade akan pilih ari resiko mayana depan anu atos-atos di kumaha gini ya mohon sing emut agak no sing emut ngangkap si Eling kakak gua syarat ngangkap Eling si Emut agar pulah gitu mau bisa kebawa kenanya Pinat-pinat teh di papagahan teh di elingan di elingan teh kalah gitu kita dia sudi pinat-pinat keling aing mending mancing gitu papagahan teh aduh bong aing ngabejaan atuh da sidik muter amah ya sakarepe kudu adil ka kumaha kudu adil kumaha hari adil teh kudu kabagian kabagian kumaha aing ge teungeul ku juragan dipati si sepot ge kudu kabagian cincarana euy adi geura ngaon ka dieu
lain diheu juragan dipati naon nya geger penuh ka juragan anom tapi kakuring mah pageur kada tangan kang mah geus mah sih teh sok wae sih teh gaji balik sih teh hah cenah panjerkeun dawala keun bae cenah sanajan dewek cenah kusadin kaula keur abak cenah ka gator gaca tapi ka maneh mah cenah gaji kabari 2 bulan cenah dibayar kontan balik sih teh kontan demi Allah tadi ngali dina saku tamat teh mah embalung teh heula da akang geus bakal ka bagian cici bener teh sumpah cici geu kami mencoba kursi lain teu bisa diwakil ke oh mah kudu nangat tangan di dituna balik sih teh eh pojokan kursi lain pan teu bisa diwakil ke cenah si Cepot sokor we ka dieu jumbe alo teteh ari foto wae bener sih teh bener malahan di si akang mah da akang bedanya ana beda cek cek akang teh geus we kuring mah mental leuwihna we kitu mun teu dibonusan jadi dewe mah bener di meta di embohan bener sih teh sumpah ini cair anjir jadi teh kumaha ngomongna kitu sarwakeun we cing si dawala. Tong-tong panjang lebar. Tong panjang lebar. Sarwakeun cing si dawala. Malam akan menang emoh ge. Emohan we kitu. Pasti emohan ge imah. Lah cair we. Oh bener sok atuh kitu. Jadi agak gitu sarwakeun cing si dawala. Sakitu we. Tapi jadi menang emoh hape meta emoh harga itu anjir. Cari bener jadi kan atas saja. Dungungan api nubakur saya nubirihun ayah gadik naon seserian mani alah gitu lagi dah sami gede sami jidawala naon sami gede sami jidawala sudah sokit naon sami kah gajihan lah jangan pura-pura dalam perahu akan pura-pura tidak tahu Sumedang ya tahu di Bandung beda ya ayah kita tahu Sumedang naon maksud ah lagi dia kan ah masuk enggak sangka masuk beli kasih ya kan sami kan sering tidak wala malah dia sama emohan ayah naon mana orang yang sikisi wala tidak wala tadi sudah sih jualan tadi gini nggak percaya di sana bro itu bro ya tapi mau pemirsa semua kejentik emohan ini semua malah pemirsa semua kasbon kau boleh payung tukang arisan sama kau tapi jadi mana teh yang sudah sih jualan ini ngantos bener yang sih kita semua ini ngantos tungkul atau siapa dirag-rag nya satu tungkul maneh cai bulan lah anjir cair cair dewek euy emohan agan emohannya emohan ya iya di emohan tukang nanye mau ngebohong emohan tapi di emohan ku kaula enggak sih kasih dawala kayaknya kumpul mana jahe kan cair oi cair oi aing oi cair palingan aing peting mimpi udah udah kulkas nah mentek mudah milik gede aing oh tungkul mane saya tungkul bilang ngeraduin kita jadi hayang si kasih dawala sungguh udah kan yang lewi habis melat aku mah juragan emang hahaha
Yang dia mohon. Jadi cukup. Jadi cukup. Jadi cukup. Sini gitu. Dikitu. Mana sarangnya? Awas si Jawara. Tadi ya ongkoh yang dia mohon. Tadi yang dia mohon. Dengan panas kena bohol aing. Kena aing di parasonan si kokok. Pajar geus saos baso kuring teh. Jadi metaramen ngabeureung. Di saosan celah aing tah pembalasan teh aing goblok si kokok. Geus ka batu kitu. Oh. Acak api dia ah. Teu meuleuh. Ulah. Iye. Jeung naon? Kurang dia dia nyos teh. Cair ah. Cair. Nyaho aing oge lah. Syukur aing cair mah. Cair cina cili aing. Weuleuh, naon? Ke dieu. Ah, sawios cekap ke dieu. Ye, aing boga milik da wala. Ah, atos. Boga milik. Geus kuring ge dibere. Goblok sia teh. Lupa. Ya, itu di paparan tor dulu. Udah kenyang. Boleh. Boleh. Adi sini boleh. Oke. Di dia kene kering. Si cepot ni di paparek total ah. Nyumput, nyumput, pelawar di udang. Sekarang harus ya kamu. Nafsu betul. Goblok sih. Boleh. Juga lebih jauh sih goblok milik. Nyumput aing mani dia. Sarwana ada sidik itu bermaksud. Kayak aing mani dia. Lah tak itu eh ame moal disangka. Ulah bebe ulah dibejakeun aing nyumput. Ma sangka mah tong disangka mah kok bagi. Bang, bang, bang. Bapak ini sini wala. Nduk, tadi itu lompat, tadi itu. Mampet. Tadi ini naon. Gue gak suuk. Tadi gak suuk. Gue gak suuk gini, gue. Eh, balik lagi sini lah. Tadi itu lompat. Tadi emang, saya. Itu mah tukang rokok. Tadi balik sini. Tadi itu. Tapi wawu aja bener. Beda, aduh aja beda. Aduh, si goblok bohong aja. Gendeng bohong. Baik surati. Menik kering yuk. Si goblok yang tadi gali. Menik keron gitu. Ujara aing banyak. Tau lah, entah ulu.
gitu bohong. Bikin lami cuu. Aduh, kata yang waduk. Kok si teh laki nah si teh geuning eta sing kayaon geuleuh. Tinggali koy di jemayal sebolna si aya. Preng. Centeng. Preng. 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 Omong ditiup ke laman ya malik kena tuh udah mata singkat singkatkan tapi kudungan singkat loh siat ya tuh goblok siat tukang show gelo eta nah kabinah-binah ting si monyok ya alhamdulillah ya tepang sarang masyarakat Desa Wado teh Kecamatan Wado Kabupaten Sumedang Jawa Barat di Nararaga milangkala Kota Sumedang anu ka kota Kecamatan Wado euy milangkala perdana Kecamatan Wado ditinggeun sedang ngadau anu ka 72 kan ngabodor make di Subang ge aing teh dihijikeun sareng mieling hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia anu ka 70 Dirgahayu Republik Indonesia sakali merdeka tetap merdeka teu meunang dijajah deungeun. Merdeka! Merdeka! Adeh merdeka hirup teu kabeli bandera bendera acan. Ieu mah geus lecek we bandera teh geus ngelinding. Ya. Sada acana atau dewek ngalajengkeun di lalampahan pawayangan ayo paribasak padu kena kasamut sunat kena kalampa ya dewek teh atuh kena sanuk-sanuk helawe ka pangarsa bapak camat buah reng-rengan bapak kepala desa bapak tatang anu sok ngelepon ka Mang Cepot seniman seniwati kota Sumedang kasih urbi sani niwanya di Wado nyangakeun silaturahim ka urang dieu sadayana nya urang doakeun masyarakat Kecamatan Wado sing balaleunghar amin sing jala lemar ageung milik sing sararehat panjang yuswa amin sing laluna sutangna amin oh pangtarikna berarti panggedena hutang da kacamata sing nyawa ya nuhun pisan asa ngimpi dewek teu dipilehkeun ku pangarsa Bapak Camat. Alah muat. Nya. Hapunten we ieu ya, hiburan teh tinangtosna ge kirang nyugemakeun. Ya kitu teh alin agul ka Payung Butu dewek teh geus rada galak geus sabaraha peuting apuk-apukan we di ngalebur. Di Jampang pindah ka Cirebon. Cirebon ayeuna ka dieu atuh disu ka daerah Subang. Tadi tu deui meureun dewek teh balik deui ka daerah Jampang. Ya kitu teh awe gede. Nyumbangkeun bakat teh euy. Bakat ku budu. Ya hapunten we ka pangarsa Bapak Camat. Tangtosna ge ieu teh tontonan teh mudah-mudahan we sing janten tuntunan. Amin. Ulah janten ejekan malah mandar sing janten ajakan demi ngahijina persatuan sareng kesatuan bangsa anu aya di nagara inti mah ngarengkeutkeun tali silaturahim. Ya. Dayeuna masyarakat di sukleukna di siklukna anu sami sumping ka dieu tawis ieu teh ngadegkeun silaturahim sedekeun ceuk agama sing sanjalma nu ngagungkeun tali silaturahim makan pagar panjangkeun umurnya jeung digedekeun rejeki ya oh nah sok sing sararehat sing ageung rejeki amin geuna semoga duit jadi awek teh panheuh biar teh jalan bantar hujab dek teh euy kumaha sih dek teh belah mana ya lokasi panggung teh nanya kana dek ka ojek nya ojek ari ka pantai itu ku belah mana ka kalian cenapot oh nyebut teh pot ka dek sohor nya ka dewe nya geus arah paleun ka dewe
dan bujeng-bujeng jelema ka dewek nanya da aing sakeun liwat ka hongna beurit dengan tararanya ka ieu. Cik teh sabaraha kilo di dieu ka pati itu Bu? Da di kilo cenah pot imah di liter. Aduh, geus ka leuheun da ojek. Kumaha da beas raskin cik teh make jeung liter sagala. Apa sih lebih beas raskin? Beas raskin mah di dahan dihitungkeun ge peureus. Yang kana peungeut teh kana mata teh beurih. Iya. Jadi sabaraha kilo? Jadi kilo cenah pot di liter. Sabaraha mun kana ojek keur itu? 20.000. Ah, ditarik lah aing naik. Aing kan nanya cenah pangko cenah dan nanya kulun gitu. Ah, aing teh kawak. Aduh, aing teh ieu muntang ka tukang ojek. Nah, atuh tukang ojek eta mah kujaya-jaya ka dewek. Hah? Wah, nyepeng jebot karawak aing yeun ieu nyepeng sa kebekna. No atuh hari ojek soal hari. Ongko mun balik ka ojek aing gerak-gerak ye. Nyepeng atuh jelema ieu ge nyepeng. Ongko mun nyepeng kana naon? Nyepeng kana listrik. Salah kudu naon ge? Ari aing kudu nyepeng saha? Kana cangkeng tukang ojek. Kana cangkeng tukang ojek, tukang ojek. Pa tukang ojek teh lalaki. Emang buat cowok apa? Sowat gitu loh. Naon ari sowat kan? Hah? Sowat teh naon? Aduh, jaman milenial teh apa sowat-sowat acara. Apa naon? Sowat teh nya eta binatang anu siga meuri nu panjang beuheungna. Sowang mah sok aya bakti sosial operasi bibir sowang. Suwing mah tina awi sok ditiup. Suling mah sok aya di jelema nyokot budak menta tebusan. Culik mah aja dicolok. Cilok. Cilok mah di mana hudang sare dina juru mata sok anu bodas. Cilok mah sok dipake ku tukang ojek. Tambah benok. Helm goblok sih tajam. Jauh-jauh sih teh. Helm teu lama ke helm. Nya aing teh alhamdulillah nepi ka dieu euy. Bayar ku dewe teh ka ojek teh. Hah? Bayar kudu 10.000 amek tukang ojek. Hah? Apa perjanjian 20.000? Ayeuna bayar. Dewek 10.000. Pasti amat lah atuh. Nah salah naon ari? Salah akang. Salahnya? Perjanjian sabaraha? 20.000. Udah dibayar. 10.000. Ya heuh, salah akang. Salah dewek kudu dibayar 10.000. Apa tukang ojeknya belum naik? Naik kuduna kumaha? Berarti bagi dua, goblok. Lamun hayang dibayar pun 20.000, tukang ojek naik angkot, aing naik motor. Alhamdulillah dugi we dewek teh ka dieu ka pande tunggu tepang sareng pangersa Bapak Kades Desa Cimungkal. Ya. Pangersa Bapak Kepala Desa Ganyarsi. Desa Sukajadi. Kepala Desa Cilengkrang. Kepala Desa Mulia Jaya. Kepala Desa Wado. Kepala Desa Sukapura. Kepala Desa Cisurat. Cikareo Selatan. Cikareo Utara. Kang Memet aya di Batara euy. Memet Batara aya. Kacan pemuda Pancasila nya. Nuhun pisan. Alhamdulillah Kang Eka nuhun jeung Kang Eka tiasa tempat di masyarakat Wado dewek. Perdana di ditu euy. Malahan aya lomba desa di dirinya. Kamari pada hari ini Agustusan teh lomba-lomba di masyarakat alhamdulillah nya kreatif. Kreatif kumaha? Aing mah eta bencong aing weh. Main rebutan ning. Bencong ngumpul. Nye. Aing ke nye. Naik eta kana ieu kana main rebutan oi. Wah, pajak pinang teh geuni. Eta masa eta sajeungka deui tinggal eta ngarawel hadiah. Ari ieu ka soro-soro di mana? Oh, naek geus soro. Tinggal saseti deui tinggal kitu eta mah soro-soro. Itu hadiah na cokor, hadiah na cokor sileungi. Ari bencong ngajawab geus aing. Wah,
Hadiahnya nggak sembarako nyeh, yang penting gesekannya. Ya orang ini yang penting nggak geserek tak unggul jadi. Resep kukul usuran apa aja? Resep ngagusruk apa aja? Resep ngagusruk apa aja pun jadi. Ya? Iya deh, man malahan di dewek ini kayak di lemur. Ya, mah. Ayah ngaran jaya jeng si Emet. Mahat, aku mahat. Mungkin eta RW teh kabeh hayang diunggulkeun. Oh. Tepan lomba ieu nya gapura. Ya. Dinya teh ditulisan dina gapura teh Dirgahayu Republik Indonesia. Indonesia tetap jaya. Jaya. Cek RW jaya. Ya. Cek si Emen, ya bodoh balaga cenah. Mun ngaran jaya di dina figura cenah da di dina gapura. Da aing bisa disomong. Lain ieu dengaran Emet gapura. Ya. Dirgahayu Republik Indonesia, oh. Indonesia tetap Emet. Kalau nggak nang mana? Iya deh, sendiri deh boleh ya. Ya, kita tahu is pangersa bapak camat deh, tuh ngahilapkan karena budaya. Nih, ya. Siapa udah mau dipikir dibulak balik di papanya rasa-rasa tuh dewek? Hirup dan terjauh tinggal tilu unsur. Hiji unsur agama, dua unsur budaya, katiluna unsur seni. Oh. Naon hatina agama, ari agama teh aturan gara bentur manusia supaya urang di akhirat terlindung, pek urang diajar babagan agama. Mawi ngajengleng masjid di kecamatan Wadonya, musola masjid, eta tawis urang Wadon teh taat beragama. Itu nya. Tah. Tuhi nu kadua budaya. Aku mah badai budaya. Ari budaya teh nyata aya patula-patuna jeung peradaban. Oh, gitu. Nya. Ya. Budaya kumaha urang Sunda sopan santun ramah tamah DPDP handap asruh kasaluhureun ngahormat, ya. Kasarapeun ngajenan, ya. Kasasama saling harga. Hargaan. Eta budaya. Malahan ayeuna pangna di PLI teh ieu teh budaya bangsa urang, sabab bangsa yang besar yang akan menghargai jasa pahlawannya. Benar. Ieu teh budaya. Anu katilu unsur seni. Hatina seni teh nyaeta hasil karya cipta manusia yang mengandung estetika ari estetika teh nyaeta kaendahan. Indah nya. Jadi yakin pangeresa bapak camat teh kolaborasi unsur agama, unsur budaya jeung unsur seni. Jadi dipikir bolak-balik teh si orang kitu geuning meureun agama kudu make seni, seni kudu make agama. Ngomong teh sok ka mana karep wae ari akang. Ngomong ka mana karep kumaha? Ieu ka duit. Seni kudu make agama, agama kudu make seni. Nah salah aing ngomong gitu. Salah atuh. Salah aing ngomong agama kudu make seni kudu make agama. Salah. Buktikan dulu. Survei membuktikan. Oh. Ayeuna agama make seni make agama buktikeun. Oh, buktikeun. Agama make seni. Oh, contohna seperti ayeuna Bapak Haji make kopeah nyenina dina sirah, Pak. Nyeni pak dina sirah teh. Sok ayeuna kopeah nu simpen dina bool. Nyeni teu. Jawab. Nya, pan teh nyeni. Heeh. Ya, tah ayeuna contoh asi agama make seni deui. Seperti ayeuna ada. Ada make seni. Ada ge make seni sih. Cep saha ada make seni. Kan make sarung. Oh, coba itu. Tinggalin muajin ada di kenangan Can. Lain masalah di kenangan goblok ayeuna mun ada make seni sabudikeun ada di make seni. Tah. Lah bapak kana luar bae euy. Kana aja. Nah, ada orang majal ka. Anu bapak kana luar. Kana aja. Apa kurang cayu? Alu akbar alu apa? Kena aja. Itu berarti agama teh make seni. Tah orang Batak, alu akbar buah. Kena aja. Tah ngandung hati eta agama teh make seni. Tapi lamun make seni anu indah. Ya. Nepi kana hate nu jero. Cikan-cikan ari akang bisa nyontohan adan make seni. Nyontohan adan make seni? Ya. Siapa takut main gua cowok apaan? Ada mohon sih. Buktikan.
adat make seni, ya. Agama make seni, ya. Sok buktikeun. Halos. Takol budukna, sok surakeun ku sima. Percaya irung pegek bisa adan. Naon? Percaya irung pegek bisa adan. Hidung hirung pegek bisa adan. Beda irung aing pegek. Ya. Alah, tingali bapak tatang irung pegek. Mancung. Iya, kada jeul ku korong garing. Nyonyor. Ada lehor. Ya. Sok tak kol belum lah. Aku ya, tidak boleh satam. Anu teu gaul. Gaul kumaha? Pada kieu? Lain lain teh silat lego. Nyokot ni. Ari mik sok datang ku sorangan. Bener, jeung. Naon sababna ada nutup celing? Lain, metal bari dengean. Lain. Halus sora. Lain. Lain. Pangna nutup celing. Nyaheun nutup sungguh mah bali sadar. Tell me dah siap hirup. Ah, kita tell me. Tell me tentang boga mito has. Ada lahor. Allahu Akbar. Ngobatin di kepung kobang keliling ayo ini ayo lesone ada di Masjid Cimungkal kadenge ka desa Ganjarsi. Oh pai aweh. Aweh. Ale ale. Bapak zaman sayang. Di Sumba mah lu ada nih nyaman sih teh. Ah, demi alai ker ulin ke Sumba ke sawa. Adi masjid lu ada. Inu Akbar Allah Akbar Udin. Sudin ke macu. Sanu nyaman aing tidak. Lain buruk macu pampek ke buruk mani. Mandang ngawe harapun ya dina harapun pada masjid. Hayalah sholam Udin. Kalau sor 100 ribu nyawe. Dun sor 100 ribu dan duit kita beli oleh teh beang pakai. Tapi leheng si Udin nyawe. Aiyah. Bapak camat aja nyawe. Teh orangnya jadi bapak dogola. Tah teh adan ieu adan lahor ikan adan subuh. Hah? Adan subuh. Sarua wae sih. Beda. Sarua wae nya dina adan subuh mah ke asolatu hareupna naon? Bisaeun lah. Hah? Bisaeun. Eh, tong ngaledek sih teh buktikeun heula tuh. Sok adan subuh. Naon teh? Nyokot muing sih teh. Aki-aki. Ari adan subuh rata-rata geus ngalebur ge aki-aki. Budak orang budang beurang, budakna beurang wae main ludo. Oh, aya. Alah, dilebur ai aki-aki we kitu mah ieu. Kamar poe cempot di mana baheula, heuh. Heuh. Di burung sarung, ka masjid. Muka pas ka masjid. Nyetel speaker. Wih. Feedback bari yeuh. Ku sabab jauh kene karena adan subuh tapi datang heula si abah teh. Heuh. Assalamualaikum.
warahmatullahi wabarakatuh. Apa hati-hati geus ompong jadi teu jelas ngomongna sih teh. Geus balelol geuning teh. Balelol. Bapak-bapak, ibu-ibu. Kira-kira. Kira-kira. Ke masjid. Ngabejaan anaknya bisa keberengan di kapal syar, baru bisa kalian. Merekit di masjid pemirsa parantos dunyukin ya saya pernah jam dinding kebeneran jam dinding dan air maok kata si abah di market di masjid dinunyukin si goblok jam nage ayah numpah walah hajeng kencang saya kecilnya di pautnya ku hijau nah buat melilang layangan deh Mira. Tapi kata pupujian lah siapa teh? Ya Rabbi ya Ali alaihi wasallam. Iya kegaul. Apa salim jeung saleh teh dilanjut lebok. Aduh si aki-aki atuh meureung hajir tarik teuing teh tara make kolor. Heuh. Meureun teu ka ieu, teu ka kemot. Bari aki-aki mah salat geus isuk teu make kolor. Ya celenggeun we ka tukangeunna. Da malum dari surat subuh masuk sorangan. Manehna adan, manehna komat, manehna imam. Eta amu hayang-hayang berjamaah, da amu nate kencel geus sindal capit. Kolor acelengkeun gitu. Ari pas atahiyat mun asalamualaikum ningali kolor eueuh. Ka mana kolor aing? Tingali ka juru masjid sareng ka dioprek ku kucing ya. Bareng bojo marapi kolor. Oasis. Kan di lembur aing da udah. Ada syawat teh. Allahu Akbar. Karunya buat kira ibu mulai panggilan beda. Beda jeung di adan Mekah. Terus geun ka bapak camat di adan Mekah. Adan Mekah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ribuan sih euy. Hayang meunang barokah di Masjid Haram. Heula-heula ribuan jelema ke Masjid Haram. Coba doa dan adan aki-aki nu tadi. Aya nu mah teu lain rekuan nu datang teh aki-aki di hudung sarung saurang heuh. Hayu culak sih ka hadu adan teh teu ngeunaheun haji. Lu aki ieu ka WC euy. Hah? Sedek abdas milu ngising ngumpul. Ya kitu cik Dep oge. Malahan di lembur aing kapre geunjeung sia teh. Oh, geunjeung kumaha ya, Kang? Eta jam salapan isuk-isuk nu gero asup ka masjid. Meureun kabeneran masjid teh meureun teu dikunci ku budak santri teh. Ari sepeker hurung. Jam salapan isuk-isuk mong di masjid. Allahu Akbar. Allahu Samad. Anu gero ada. Abang nu gero eta di masjid ai. Nu gero apa? Allahu Akbar. Eta mah bapak RW, bapak RT, masyarakat, bapak guru, wah, apa sih datang jam salapan isu-isu? Mau berdok, mau pacul, mau lingis, mau ewer, mau budakna. Mau ngacul, sama ada dua yaki, oi, lain waktu, oi, murtad, oi, murtad.
Jom monyo jom sabar di suku sukadan. Woi. Pak RW nas nafsu hartu mengusung ujung berdoa. Ya pasti. Mana menurut jom bapak DKN? Anu gelo bertenang we. Oh, baik anu gelo, anu gelo. Anu gelo. Anu gelo teh we. Nu gelo mulai kurang. Makan nih malah. Masa? Marah nih. Nah gelo naon kurang. Pak RW teh baru ngasukun berdoa. Gelo Pak RW, nah. Nah, tu hari kurang adan jam 8 di suku-suku kafe darat datang ke masjid. Hari adan subuh oh hiji-hiji. Pak RW saking ku era sabar ke masjid langsung mundur ke diri. Iya. Benar kan? Ya. Itu ketika ini. Eta teh dina seni make agama, agama make se. Aya deui seni teh leuh. Naon? Hah? Naon? Seperti kori-koringan gini nya. Bisa kok gitu. Hah? Bisa gitu. Ya bisa atuh. Haji Nanang Kosi Muhammad Jet Abah lah benghar nanti tina seni membaca Al-Quran sebenarnya kori-kori kori ha tuh ya di gelagu pun udah genah tuh Quran oke he di lagang ke he kan dewek jatuhan lain ngeherikan agama banyak tuh yang agama pakai seni seni pakai agama ini ke Quran aja dewek tuh pokok dua bungkus. Ah, lingkur hari mabuk. Ah, si Lukman mah. Iya, mabuk ku catetan kawan. Alah, bapak tata, bapak camat ya. Bapak camat si gagal prosan tu. Bapak tata mah ya. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa nikmatillah. Bikodratillah warahmatillah tamahadillah sabar hadir belah nyuhun ayo ker ngaji anu nyawer aduh ampun jadi mah dewek ato ya jangan di bapak kuwu bapak kuwu suka pura ayo bapak kuwu suka pura alah kasihan jalan ya euy bapak kuwu cisurat bapak kuwu wado bapak kuwu suka jadi pasti nyawer ke deh kada kaji heula sebenarnya nyawer heuh cing heula ini sepi euy udah beuhan ya kada aku jiwa seni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakit-sakit ke lu? Renang-renang ke tepian. Sakit-sakit di bulungan seru? Bersenang-senang bapak-bapak dan lupakan. Eh, jadi kata orang lagi ramah deh. Ikhran, ikhran. Bukan main gol, cek ngaji dia gitu. Sokonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر الله أكبر ألف ب ت hari tahun alus hari macam alif-alifan. Hari hari siling diajar ngaji langsung kan Yasin. Alif-alifan dah lah tu. Sholawatulloh. Ayah kat dia. Ayah di panggung bapakku. Ini tak kita sini pakai agama agama pakai se. Malah lain kali kan dia menyampaikan agama pun pakai seni seni pakai agak. Di Tasik ayah gening seni ya kosidahlan. Alah bapak kuwu cisurat
Alhamdulillah, Bapak Kunci Surat si Kagantosan ini. Amin. Si Kagantosan ini langkung berlipat dana, si lebat surga, si ngageng rejeki barokah. Si panjang niswa sehat. Si benghar. Si panjang jabatan nana. Coba 50.000 yang ngeruang ke dalam bangun. Tuhun, katang ah. Singapura ya, Singapura. Oh, sidah lah katanya. Kosidahan. Hah? Kosidahlan. Kosidahan. Kosilukman. Ku mana ku wado? Ayah. Alah paku bapakku suka jadi. Ayah. Alah no. Duh no. No. Bapakku suka jadi. Atau dia bingung, ya Tuhan dari sawer, dia bingung nggak ada mal cukup. Nama ando ya tuh. Aku wado dajannya. Dajan. Kalian nyanyi helanya. Dangdut, dangdut. Lagu nate, nate, magadirnya. Ah, bener, apa? Magadir. Kerek magadir unggul ke sini awet 1.000 bapak ku suka pula. Magadir yang kau bilang magadir, magadir, magadir yang kau bilang Mengadil. Itu namanya siapa? Kamu. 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 Dalam 10 desa. 10 desa. Dari 100.000 ke sejuta. Mulia Jaya. Magadir Bapak Haji Agung. Bapak Haji Agung. Magadir Bapak Haji Agung. Mana? Menuju ke kodok bola aja, oi. Magadir Bapak Haji Agung Pasihan Jalan. Magadir. Magadir Bapak Momo Nugraha Beka Adek. Beka Adek tuh. Magadir Bapak Sekjang. Bapak Sekjang. Pas jahit kok, nunggu kok kodok gula tinggal itu. Ayah. Kapayun alam Bapak Sekjang. Di atas ku magadir. Magadir. Tunggu dah ingin ke Pak Jidoran. Lebih kaki lah ingin usaha itu. Magadir Bapak Haji Agung. Ayah Bapak Haji Agung. Ayah. Pergi jalan. Ayah. Magadir Bapak Momo Nugraha BK Adik. Magadir. Ayah. Alah bisa hari. Lalu gede. Alhamdulillah. Bapak Momo Ketua BK Adik. Nuhun. Magadir Bapak Kuhun Cikareo. Magadir Bapak Kuhun Cikareo Selatan. Di atas ku Magadir. Kerja jegang. Magadir.
hadir win sumbil halang magadir mangga pegu abung di atasan Jaya Haji Abung Magadir ya qalbil ala Magadir wisumbil ala Magadir ya qalbil ala Magadir ya qalbil ala Magadir wisumbil ala Abung Magadir ya qalbil Magadir ya qalbil Magadir ya qalbil Magadir Ah, tuh dia ngabur lagi kita gimana? Ya. Yang kurasa badan sudah lagi masih latar rohime, tuh dia ngabur ya. Dah iya iya catatan nanti bapak ngarasa bapak datang. Anu sana sepatu kumawan sudah ditahan di deng mah. Bapak Haji aku mual gitu. Dan menuju ke kodok gula jadinya kadek pemborotnya ulah ka gojo beli nyangkut ke BH tadi yang monyong ah karek menang 400 kan tinggal lagi datang siling boding namahan si teng ku lagu sunat tuh nyoy komo usum halodoki maduh cang bulan bener resep tadi tinggal di jati gede nya kumaha mara rancingnya tuh resep parahu dan ayeuna mah saatnya oh siga mancingna sudah mending sandal sapi teh mah lagu mancing we ya sugane Pak Haji Abung ka payun sokana kasentuh cok ah lagu mancing euy Barung herang yar minja slom urunyun ari ansom ngaguruhunyun mawa eupang rupa-rupa slom kiriwil ari ansom ngakiriwil lung cemplung lung kacemplung eupang telem kukumul Tenur nganteng jajar jajang ibu kuci surat panon mah naksir lumandi loh kalau merek dahar mangga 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 gerak tua gerak raos ibu kuci surat mangga Tong isin-isin Bepancang ilu Anggur dilantuk ibu kuci surat Depan papatong Anggur dipelong Ku depan colek Anggur digelek Lek com lek Comek tapanon melek Nanggul on Biar meja Slom Gurunyun Arian Slom Ngegurunyun Mawa epan Rupa-rupa Slom Kiriwil Arian Slom Ngegiriwil Lung kecemplung Lung kecemplung Epan telem ampul-ampulan genur nganteng buku si surat terlempeng entak panon panon mah naksir lo mandi kok tak lau merek dahar mangga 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 gara tua
bendera raos kuku cisuran ditanggung dedeyeun mangga mangga pamisi pepanjang kilo amun di laku pepan papaton Iya, aing usaha teh. Ibu kunci surat pada ka payun. Mana atuh? Papa Haji Abu. Papa Kubu Wado. Nih euy, aya Papa Kubu Wado. Kasian aya aya mah aya nya ngan teu acan we meureun. Alah. Mulia Jaya. Bulan? Mulia Jaya. Mulia Jaya. Papa Kubu Mulia Jaya. Aya sok atuh atuh wakilan ku masyarakat teh sumpit. Alhamdulillah anu parantos disumbangkeun ku Sim Kuring bakal disangakeun ka hakna. Hakna. Mangga. Di grup Sim Kuring mah naon? Upami ayeuna nyumbang teh tara salah pasihkeun. Tara kumaha sok? Sok dipasihkeun nya eta ka anak yatim. Ari anak yatim teh di bumi na teu gaduh kulkas. Margi di imah dalah geus kulkas da rusak. Sigana berdiri gubuk ku dalah. Nuhun ah, sikagan pasan deui jajak kaluhureun ka Siron. Ye euy. Alhamdulillah kana mihanya. Nyong. Heuh. Dibalik sia teh tuh. Ha, pake celana dibalik kuring. Ha, kieu tuh. Tadi yang monyong, tadi monyong. Ku sial nuansa agama gerak ini ah. Siap lah. Neng ngomong gitu ah bisi sikat tadi. Hamdan irobil alamin. Allah warohman warohim. Kotoroba Batul Mubin Innahu Wasami'ul Alim Gusti Kagungan Pangeran No maha walas turheman Gusti maka pura muka bagja Allah nu mantena maha uni Solawat, solawat, barokah, barokah, Allah Muhammad Rasulillah wa ala ali washabihi. Salam sinar solawat, moga netes kamanten. Ngatan ka para kerabat, para ahli yang sahabat, salawat salawat, barokah barokah, Allah Muhammad Rasulillah. Oh.